Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Al-Fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillah pada hari Senin simambi ayeuna dina dinten Jumat bade ngadamel di video anu insyaallah ya video teh judulna kebohongan yang sesungguhna gitu nya. Aya keterangananna urang ngaoskeunnya. Bismillahirrahmanirrahim. Warwiya an Hatim Zahidi annahu qala man idda'a hubba maulahu min ghairi waro'in fahuwa kadzabun. Hiji eta. Anu kaduana wa man idda'a dukhulal jannati min ghairi infaqi malin min ghairi infaqi malin fahuwa kadzabun. Dua. Anu katilu wa man idda'a hubban nabi alaihi salatu wasalam min ghairi ittiba'i sunnati fahuwa kadzabun. Anu kaopatna wa man idda'a hubbad darajati min ghairi suhbatin ma'al fuqara'i wal masakin fahuwa kadzabun. Itu barakatnya. Anu pimaknana kirang langkung wallahu a'lam bisawab wa ruwiya sareng diriwayatkeun an Hatimin ti Syekh Hatim Az-Zahidi. Saur Syekh Hatim Az-Zahidi annahu sanyana Syekh Hatim qala ngandang Syekh Hatim. Saur Syekh Hatim man idda'a man sa'sa jalma idda'a anu ngaku ieu jalma hubba maulahu cinta ka Gusti Allah min ghairi waro'in bari henteu apik dina sagalana bahwa kadabun bahwa mangkari itu jalma kadabun eta tukang wa wadul tukang bohong tukang wadul gitu nya tukang ngadebus ngadebus tukang tukang wadul gitu cinta ka Gusti Allah tapi henteu apik dina sagalana apik ibadahna apik salatna apik pakaianna apik tempat nah oh, pokoknya segala nawe lah gitu nya. Saya teh jama tukang tukang wadul tukang bohong cenanya. Anu kaduana waman jeung sa-sa jalma idda'a anu ngaku dukhulal jannati tah ngaku na teh hayang asup ka surga min ghairi infaqi malin tapi mung pengorbanan pangleuwihna harta impak mun sedekah hayang sup ka surga hayang pahua maka ari itu jalma pahua maka ari itu jalma kadabun eta tukang wah bohong wadul tukang bohong gitu kan. Jadi tukang bohong teh lain lain non lain perjanjian teh ditepati wae gitu ibadah hayang alus oge gitu nya aya ibadah entah api kau ni itu termasuk jelma bohong. Kedua tanya. Anu katilu waman jeng sah sadal ma idda anu ngaku hubban nabi alaihi salatu wasalam cinta kekangjina di Muhammad sallallahu alaihi wasalam min ghairi tiba ila sunnati bari henteu turut karena sunnahna kangjina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasalam bahwa maka itu jalma teh kadabun eta ge tukang bohong. Saur Kanjeng Rasul lamun hayang dina video anu sanesna gitu. Lamun hayang maslahat umat gitu. Kudu naon? Kudu waro. Sareng kudu naon kamana teh bae teh? Kudu apik sareng kudu waro. Juhud gitu. Yang yakin itu pasti gitu. Kudu juhur sareng ya yakin. Tarah lamun urang hayang ngaruksak kumat tah pendit jeung naon jeung koret pendit sareng turul amal nyata angan bae ngalamun gitu angan-angan loba angan-angan loba ngalamun eta teh akhirna rusak kumat tah eta teh teu ngikuti sunah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamu cinta ka Kanjeng Rasul tapi pengikut di sunah. Saya kan jelema tukang wa tukang wadul. Aya istilah pana ini. Ya istilah, oh, loba istilah.
anu salah jengna paman idda'a jeng sasa jalma idda'a anu ngaku-ngaku etan jalma ubad darojati cinta kana kamuliaan min ghairi subatin bari henteu rerejengan ma'al fuqara sarta jalma fakir wal masakin jeng jalmi fakir jalmi miskin bahwa maka ari eta jalma kadabun tukang hawa nangawadu anu fakir anu miskin teh daremo tuh tapi mung naon mung nemu nemuan teh eta jalma tukang hawa madu amon hayang kamuliaan tapi di demo kadaek nyambungkeun gitu teh eta tukang hawa tukang hawa aduh lagi itu tadi ceritanya. Mudah-mudahan ya keterangan dari yang guna serta manfaatna khususnya karena harus kenana umumna kandungan dan kunyit video. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walayasalli wa salim daiman abad ala habibika khairil khalqi kullihim. Al-Fatihah. Alhamdulillah inna syaitana rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirrahmanirrahim alhamdulillahirrahmanirrahim maliki middin iyaka na'budu wa iyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin bismillahirrahmanirrahim subhanaka allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaihi.